Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring bade ngadongeng anu jejerna dalem boncel. Dalem boncel teh pati cari maneh. Kacaturkeun harita manehna nuju boyan di Taman Padasa. Teu lila cok aya pakiringna laporan. Aya naon euy? Cek dalem boncel. Panggiringna ngajawab. Aya tamu juragan langkena ti kandang besi. Saurna anjeunna nuju milarian putrana nu jenenganna boncel. Hah? Naon? Cida luasna dalem boncel. Gancang bae mun ka padalaman nepungan tamu. Ari bre nyampak aki-aki jeung nini-nini. Kaciri ti lemurna teh. Papakean kacida basajana, awak geus kacida rang kebongna. Tayongna lantaran hirupna sangsara. Mamawa buntelan butut, teuing naon beusina. Ras dalem boncel kana lalakon gerungna. Baheula manehna kabur ti lemurna. Lantaran teu betah bae dicarekan pegunungan anu sok nikahan. Batan ngabatin manehna tuluy indit. Bebeja acan kakolotan biru maka cida sangsara. Susuganan di lembur batur pinanggih jeung asmana. Kaburna nepi ka Cianjur. Dalem boncel digawe jadi tukang bebersih istal alias handapku. Kagungan juragan kapala. Lantaran dalit jeung budak juragan kapala tur bisina ngabaturan mun keur diajak. Dalam boncel nepi ka bisa maca jeung nulis. Medar perkara dongeng. Dongeng nyaeta carita rekaan anu dikarang dina wangun basa lancaran kalawan sumberna sacara lisan. Nyaeta tatalepa ti hiji jalma ka jalma sejena. Kukituna pangarangna tara ieu kanyahoan. Malah ti iraha mimiti sumebarna oge tara kapaluruh. Hese diteangan laratanana alatan ukur dicaritakeun ti hiji riungan ka riungan sejena. Ukuran carita dongeng ilaharna para rondok, meh sarua jeung carpon. Tapi dina dongeng mah aya unsur pamohalan nu teu kaharti ku akal. Ciri-ciri dongeng. Ciri-ciri dongeng teh diantarana wae hiji, sumebarna secara lisan. 2. Teu kanyahoan saha anu ngarangna. 3. Ngagunakeun basa lancaran. 4. Eusi caritana mangrupa rekaan, malah rea anu pamohalan. 5. Ukuranana ilaharna parondok. Lian ti eta aya deui ciri dongeng anu sejena, nyaeta dongeng mah sok ngandung ajen atikan. Pangpangna anu patali jeung akal budi. Nu deleka jeung culika biasana sok cilaka. Ari nu sabar jeung tawakal tinangtu pinanggih bagja. Papasingan dongeng.
Tina sajumlahing dongeng anu sumebar di masyarakat bisa dipasing-pasing jadi sawatara bagian, nyaeta A. Fabel atawa dongeng sasatoan, nyaeta dongeng anu eusina nyaritakeun sasatoan kalawan paripolahna saperti manusia. Upamana wae bisa nyarita jeung mikir. Contona dongeng gajah jeung sireum, gagak hayang jadi merak, keuyeub jeung pitek jeung saterusna. B. Parabel atawa dongeng jalma biasa, nyaeta dongeng anu eusina nyaritakeun paripolah jalma biasa anu sakapeung mah sok mahiwal, pikaseurieun tapi lenyepanen. Contona dongeng si kabayan ngadepaan lincah, dongeng si kabayan ngalanangta jeung saterusna. C. Legenda atawa dongeng sasakala, nyaeta dongeng anu eusina nyaritakeun kajadian atawa asal muasal hiji hal, tempat, barang, sasatoan atawa tutuwuhan. Contona dongeng sangkuriang, dongeng sasakala uncal tandukan, sasakala situ patenggang, sasakala situ bagendit, sasakala talaga warna, sasakala cau manggala jeung saterusna. D. Sage atawa dongeng babad, nyaeta dongeng anu eusina nyaritakeun hiji kajadian atawa hiji jalma anu aya patalina jeung sajarah. Contona dongeng Sangiang Boros Ngora, dongeng Sunan Permana di Puntang jeung saterusna. E. Mite atawa dongeng kepercayaan, nyaeta dongeng anu raket patalina jeung kepercayaan masyarakat kana bangsa lalembut atawa perkara-perkara anu goib. Contona dongeng Nyi Roro Kidul jeung dongeng Nyipri ka Siluman Oray jeung saterusna. Rupa-rupa judul dongeng jeung pangarangna. Dongeng teh asalna sumebar secara lisan, ngan ayeuna geus aya sawatara dongeng anu geus dibukukeun. Upamana wae dongeng-dongeng sasakala karya Ki Umbara, Akar Dangse karya Wahyu Wibisana, Juri Kabayan, Tini Kartini, Sakadang Koya jeung Sakadang Monyet, Ami Raksa Negara, jeung salawe dongeng-dongeng Sunda. Tina sejumlahing dongeng nu aya di tetar Sunda, aya sawatara dongeng anu geus dipagelarkeun dina wangun drama atawa teater. Malah aya anu geus dijieun filmna. Contona dongeng Sangkuriang jeung Si Kabayan. Contoh dongeng-dongeng sejenna upamana wae kapanggih dina buku dongeng-dongeng sasakala Ki Umbara tahun 2006. Eusina aya rupa-rupa dongeng seperti ieu. Unsur-unsur dongeng. A. Jejer. Jejer atawa tema nyaeta ide gagasan atanapi pokok pikiran anu ngajiwaan carita. B. Latar. Latar atawa setting nyaeta patempatan, waktu, atawa suasana lumangsungna carita. C. Palaku. Palaku atawa tokoh nyaeta naon-naon anu ngalalakon tur dilalakonkeun dina carita. Saban palaku boga pasipatan atawa watak sewang-sewangan, nah sabar, gede ambek, bager atawa angkara murka. D. Galur. Galur atawa alur nyaeta runtuyan kajadian dina carita anu ngawangun hiji lalakon nepi ka ngalinjeur. E. Amanat.
Amanat atawa pesen nyaeta rupaning hal atawa perkara anu rek ditepikeun ku pangarang dina karyana. Amanat biasana raket patalina jeung tema.